Sampurasun. Wilujeng enjing, wilujeng tepang di channel Bahasa Sunda. Kumaha hidup tos siap diajar bahasa Sunda? Hayu urang diajar bahasa Sunda. Mingguan ayeuna hidup diajar bab 4 KD 3.8 sareng 4.8 nyaeta ngeunaan kajadian alam. Naon ari kajadian alam teh? Kajadian alam nyaeta kajadian anu dilantarankeun ku alam, saperti timbul teuleumna panon poe, katumbiri, hujan, jeung sajabana. Ayeuna bakal netelakeun naon rupa-rupa kajadian alam. Kajadian alam aya dua rupa, nyaeta aya kajadian alam anu istimewa jeung kajadian alam anu pikasieun. Baris dipedarkeun anu kahiji nyaeta kajadian alam anu istimewa. Naon wae kajadian alam anu istimewa? Contona nyaeta panon poe. Anu kadua contona nyaeta katumbiri. Anu katilu contona nyaeta hujan. Jeung rea-rea deui rupa-rupa kajadian alam anu istimewa. Naon wae contoh kajadian alam anu pikasieun? Contona nyaeta anu kahiji caah, anu kadua nyaeta lini, anu katilu nyaeta gunung bitu jeung sajabana. Anu kahiji ibu baris mendarkeun nu disebut panon poe. Naon panon poe teh? Tah sapertos ieu. Saupami dina basa Indonesia mah ieu teh nyaeta matahari. Panon poe cahayana teu eureun-eureun nyaangan alam urang. Ari rek peuting panon poe tilem. Nepi ka kiamat oge panon poe mah moal bakal eureun nyaangan alam urang di langit ieu. Anu kadua nyaeta katumbiri. Naon ari katumbiri teh? Tah sapertos ieu. Saupami dina bahasa Indonesia mah katumbiri teh nyaeta pelangi. Katumbiri hujan poyan nutug leuwih, natrat ngalangkangan jagat, warna-warni katinggal ti katebihan, hurung ngempur milengkung lir kubung-kubung. Kajadian anu katilu nyaeta hujan. Sapertos kumaha hujan teh? Tah sapertos kieu. Wah, ieu mah tos padawanoh hidup mah nya kana hujan. Hujan merupakan kajadian alam anu istimewa. Sabab hujan teu pikasieun, kecuali lamun hujana anu ageng pisan. Aya guludug nya, aya oge angin puyuh. Wah, eta mah tos pikasieun, tapi saupami hujan sapertos kieu mah pikaresepeun, malahan hidup sok hoyong hujanan. Tah Haji rek kamu
hidup tiasa ngawih ngayuh hujan? Pasti tiasanya. Tah ayeuna salajengna nyaeta kajadian alam anu pikasieun. Anu kahiji nyaeta caah. Caah teh naon nya? Tah sapertos kieu caah teh. Lamun dina bahasa Indonesia mah nyaeta banjir. Caah ieu biasana usum hujan. Ya, di tempat hidup pernah caah teu? Kajadian alam anu pikasieun nu kadua nyaeta lini. Nu kumaha lini teh? Tah, ieu balukar aya na lini. Janten lini teh naon? Dina bahasa Indonesia lini teh nyaeta gempa bumi. Wah, sampai karuksak sapertos kieu berarti gempana ageng. Tah gempa ieu dina bahasa Sunda mah disebatna lini. Kajadian alam anu pikasieun nu katilu nyaeta Gunung Bitu. Sapertos kumaha Gunung Bitu? Tah sapertos kieu. Saupami dina bahasa Indonesia mah ieu teh gunung meletus. Sieun teu saupami caket gunung meletus? Wah, pasti sieun. Tuh tinggal laharna nya dugi ka sapertos seuneu. Pasti panas. Nah, urang kudu waspada saupami urang caket gunung anu masih kene aktif, sabab sawaktu-waktu gunung eta bisa jadi bitu. Alhamdulillah pengajaran ngeunaan kajadian alam boh anu istimewa atawa anu pikasieun parantos rengse. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.